barudak tunggaran yang wae baca salawat berjamaah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima wa barik nu babari nu apa sareraya nu teu apal kupingkeun unik salawat ieu babari sanajan teu apal kupingkeun sakali dua kali insyaallah sok jadi apal ka dituna Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Baca salawat atos anu nazar tanpa nawam aina urang anu dinawamkeun bari diiringi kutabuhan terbangan ti grup terbang naon mang namina hah darul khidmah mangga kupingkeun ku sadayana Allahumma sholli wa sallim wa barik ngiringan anu apalnya rodak sok ngajajar di dia daripada di dinya atuh agawir sok ala era di dia sok salik di dia kasep heeh sokeun bae biasa salawat mah resepna jeung piik model kieu nya Allahumma sholli wa sallim wa barik ngiringan nya babari imam aya dina utub salawatna teh asywanah la syafa budak leutik sagede gantungan kunci aya dina utub mata ulah ningali TikTok wae ningalina salawat kupingkeun ludna bika ya habibu keprokan aing GR sok siga Ariel Peter Chong aing sok asa nepres nepres anta lil khalqi ya tabibu isfa lana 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 ya habibana laka syafa ya rasul tukang habibi habibi habibu habibi mah presiden suka menawan antalil khalqi ya tabibu ya habibana laka syafa ya rasulullah ya rasulullah ya ya nabi laka syafa matlabi antal murtaja yauman si habib isfa lana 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 ya kasyafa ya rasulullah isfa lana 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 ya habibana laka syafa ya
syafa'ah ya Rasulullah. Coba jamaah laki-laki saja. Coba sekarang laki-laki siap. Ayah gitulah laki. Keun bae saya aya we nya. Laki nu dipayeun ieu pigi kungkul. Beunceuh-beunceuh di pengker aya barudak ngora ieu anu kasep-kasep siga viral bromasta atawa bari heureuy ge. So, hiji dua tilu ya Nabi, ya Nabi. Masyaallah. Ayo sekali deh. Ya Nabi, ya Nabi. Jeung hate maca naga genah. Ya Nabi, ya Nabi. Cakep, penteuna 100 keur antum. Alhamdulillah. Cik ayeuna lalaki geus coba awewe. Istri nyonong, istri nyonong araya awewe aya. Coba suan tenang sing tarik awewe tong ele kula lagi 1 2 3 ya Nabi, ya Nabi. Sok adinya besok ah kayak deh ya Nabi. Yuk karok besok. Alhamdulillahnya. Nyangeng nama geus aya gitu, nyangeng nama dapat gitu. Ya Nabi, ya Nabi. Sorana eueuhan ning kamarana. Luhung eta mah nu nyangeng nyangeng. Ieu nu teu sopan, teu adab maca selawat. Ya Nabi, ya Nabi. Ngomel susu geus eta mah teu balik. Astagfirullah. Tapi sakitu ge bagja, kersa maca selawat. Alhamdulillah. Lanjut apa sudah? Selawatnya teruskan. Resep maca selawat. Nah, tong ka kamana-mana ke bada abdi aya ajengan, aya pangersa daripada min dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Al Habib Hanif ti Cibaduyut. Nya kupingkeun ke eta nyanak barokah anu luar biasa seueur kanggo urang sadayana insya. Jadi Kang Ajay bade ngajak di maca selawat, boleh? Pangersa boleh? Ibu-ibu boleh? Ibu-ibu lanjut. Nini-nini nyot lan lanjut dengerin ya cing-cing itu ngomong awas ngilu ngomong dihukum ku Kang Ajay ngalahun muning 7 jam awas ya sodatu satu tong dikoprokan weng lain japati ayo mana biasa awet tuh. Bisa nabil mubini linu kopati taini tunggu-tunggu nasa daerah ya keun bae. Ayeuna sebut Allah curugna diangkat sapertos kieu. Simbol ketauhidan, one finger movement. Satu jari bergerak simbol keesaan Allah, ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu. Sok da teu doraka ceuk kieu anu lamun teu ngangkat pandangan balik ti dieu bengkeng sadengna ta kitu tah. Sing sararehat sadayana amin. Sebut Allah.
Allah, sebut Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wahid marra, semuanya baca lagi. Sulal Rasyadi ayaman jana tos mukhisan musbilan di semua baca solatkan anak nabi bismillahil mubin Syalam ya god, ahdirini bi mu'jizatik ya rasulullah, wahdirini bi karamatik ya auliya Allah gum, ya auliya Allah gum, ya auliya Allah gum, bi jai habibika sayyidina maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sebut Allah, Allah mana telunjuknya? Masya Allah. Ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Dari Kang Ajay dicukupkan sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah sallallahu ala Muhammad. Melalui video ini saya ingin menyampaikan rasa terima kasih kepada ADM Sound System yang telah bekerjasama dengan Ciamik dengan apik luar biasa nikmat dalam gelaran pengajian di daerah Cisaat Nganjung. Saya pun merekomendasikan kepada antum-antum semuanya yang ingin memakai jasa daripada ADM Sound System untuk tidak banyak berpikir, langsung saja pakai. Murah, meriah, terjangkau tapi tidak murahan, berkualitas. Insya Allah ajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.